Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujung tepang di pamirsa, salah simkuring di channel Politikus Cilik. Anodina danget ayeuna simkuring baris medar hiji dongeng dina bahasa Sunda anu judulna Nyiung Tuyul. Pamirsa, carios ieu kenging seratan Andang S. Argayuda anu diropea di Carpon Mangle. Pemirsa bari ngemutan anu teu acan subscribe mangga diantos subscribe-na supados tiasa langganan gratis tina carios-carios di channel Politikus Cilik. Oge tong hilap ditekan like, share sareng komenna, oge loncengna dihubungkeun supados teu kakantun carios-carios anu enggal anu diupload ku channel Politikus Cilik. Supaya sesuanya kolokan awak kos, mangga udah ngawitan dongeng dalam bahasa Sunda, anu judulna Nyiung Tuyul. Ayah tamu tinu jauh, rigidna mah jika menak, jika jalma benghar, tapi bet ayahku aneh, datang-datang ngadon ceuri, nepi ka sisi meukeun. Sanggeus ditanya, manehna medar lalakon. Nyaritakeun kaayaan hirupna anu tigebrus karena kamu serikan. Ari gawe mah cenah jadi kapala sekolah, pagawe nagri ngan hirupna seseut-seuat teu bisa menyat. Akibat loba hutang, gaji unggal bulan ukur cukup jang mayar hutang. Jiga anu enya, jiga jalma beunghar, ceuk batur mah menak. Guru-guru dipikah hormat, tapi hirup pinuh ku karikuh, era ku batur jeung ongkoh hayang beunghar. Antukna kabawa ku sakaba-kaba kabaud kana Nyiung Tuyul. Hapunten Kang, tos kumawa antun ngadon ngagaruahkeun. Abdi tos tekiat rumaos milampah dosa, musrik dilakonan dorakanya ari beunghar henteu kaduhung salide gunung bet hirup ka bawah mangtrung hoyong ngeureunan lampah nirca hoyong tobat simkuring teh teu sawios ai tong boro semet ceurik sisimeukeun najan nepi ka gogoakan midangdam moal ieu jadi ewu ikhlas Balumbang Timur Caang Gudang 14 komodei tadi nyebat-nyebat ke yang tobat. Insya Allah asal keilmuan akang siap ngebantu. Hatur nuhun Kang, jauh di jug-jug anggang di teang simkuring teh hoyong ngelepaskan diri tidak bengkritan setan. Tapi diri tegaduh kemampuan, tesang ke mengalawan, daru masa tos jadi usung esangna, rumaos jadi budakna siluman. Dedeh teuing ai, eta kumaha mimitina, buat kasarung panangin iyo segala, kapan salira jalmi pinuh ku elmu, ngalaman sakola luhur, sakedah nama biasa ngabentengkeun mana pibag jauh jeung mana pisilah haleu. Rumaos kapoekan pikir diajak ku rerencangan ka Jawa teras nyumpingan kuncen sabada mayar mahar teras we dipasihan budak leutik waruga nama jiga budak saumuran 7 tahun lah itu teras we dicanda kalau rompok. Bener, tiasa ngalah artos eta budak leutik teh. Tiasa unggal dinten oge muhun sok masihan artos. Nah, atuh make palay urun sagala, pan meureun seueur artos. Artos anu dipasihkeun simkuring teh sabanding sareng karujit ngurusna. Rujit kumaha piraku ngurus budak tujuh wae make rujit sagala
Pada sok meren duit dari budak teh bebelian meren. Kieu Kang, mimiti datang ka rorompok eta budak teh dijeritan mata pihari wangun. Hayuh wae tutunjuk kana luhur lemari. Ditanya aya naon, ukur ngucap nyebut sieun. Barang ditingali kana luhureun lemari, aya Quran ngagoler. Teras wae eta Quran teh dipasihkeun ka pundiang. Leres wae jemting budak teh. Astagfirullahaladzim. Nya pasti atuh beli mah sieun ku Quran. Mimitina eta teh sangkan anjeun jauh. Tina eling ka Allah. Nah aja neangan reka perdaya supaya di bumi ulah aya Al-Qur'an. Anu langkung jengkel mah kami abdi sareng bojo bade salat. Eta budak teh ngadadak ngota. Jejeritan hayang digandong. Jadi waro kalah lolong serang hareupeun. Atuh salat teh batal. Buti jauh, buti dikerlep. Pacidatui atau anjun teh. Naon mereka teangan, hari lampah hidup semua model itu mah. Numpuk-numpuk harta, hal cantang itu mawa kesenangan, cinta bagian. Tunggu di rarut, tatang di rumpak, gedeh tuh. Rumaos Kang, hirup abdi kalangsu, kabobodo tenjo, pikir mangprung, nutur-nutur nafsu, nunggah berung, kabita ku babagjaan, panas hate, kupang jejeleh batur, kalah lat, poho, katemah wadi. Hirup di alam dunia, pasti bakal ngalaman godaan, cobaan. Mun urang ngangkleng ka bawa ku bogoda, buru-buru eling, eling ka diri, eling ka purwadaksi. Sabab godaan jeung cobaan mangrupakeun ujian ti Allah. Sangkan urang bisa leuwih kuat dina kaimanan. Sadaya-daya sim kuring nyanggakeun kana kersa akan hayang ditulungan. Hayang pangbebaskeun diri tina kadorakaan anu keur kasorang. Kajantenan anu kaalaman pusing kuring, mugi jantan untung kanggo nulian. Taya untung na ngabdi ngabakti ka bangsa dedemit. Kieu abdi isukan dina malam Jumaat anu baris kasorang, akang ngahajarkeun ka umi salira. Siapkeun we kabur ti jurik tuyul teh. Mudah-mudahan akan dipaparin kekuatan bersama Gusti Allah. Kalayan ilmu akan mampu ngusir eta jurik tuyul. Sanggeus ngobrol ngalir kidul, tatamu teh amitan mulang. Tamuna leungit, tapi aya nu ditinggalkeun dina pikiran. Ku epes meher ari manusa. Karek dibere cobaan, ku katunggaraan, anungan sapira, nepi ka jungkir jumpali, ka bawa ti gebus kana ka musrikan. Kabisa mah teu sabaraha, ngan lamun aya nu meunang karepet, sok hayang lungan, teu bisa cicing, teu bisa antepan. Sok asa nambah kandol kana kaimanan ka Gusti Allah. Tetela, lain ukur carita, yen kakawasaan mantena ayah di satung tebing langit, satang karaking jagat, boh dinu nemrak, nyata oge dinu nyumput bumi. Tapi karena waktu anu dipasinikeun, poe kemis isuk-isuk, geus nyemplung mawa mobil, kakalerkeun, anu rek didatangan teh lemburna ayah di wewengkon pantura, jauh di lembur pamatuhanna. Frog kaimahan dituju, sakula warga ngabagiakeun kubu diparangi anu dareh desemea. Saliwatan mah teu aya nu aneh, biasa we teu beda jeung imah sejena. Ngan ari hawa siluman mah karasa tibareng dina lawang keneh.
Kadang ketempuan munrada dihususkan juga ayah untuk kelebatan kelas kalangkang. Kumaha ji, tos disadiakeun kabukina jeung karesepna bangsa tuyul teh. Cukuling. Parantos Kang, sadaya persis sareng sasajen anu disiapkeun waktu di tempat kuncen. Kudu kumpit sakumaha biasana, sabab musuh tuyul-tuyul mah suruh ngondang menjadi ratuna. Moal daekeun ingkah ari teu diteang di kuratuna atawa sok disebut hindu nama. Nuhun, mangga atuh tinggalian ku Akang. Aya sasajen dina nyiru diantarana susu cap nona sakaleng, permen saubaraha bungkus, minyak rambut cap dengkak, momobilan jeung kukudaan tina kain, coklat dua bungkus, loba deui sajena jang kabuki ratuna mata kelo ku sasajena oge. Sabada salat maghrib rak ngamitian ngajalankeun tarekah, diri menekung ka rumah agung, elmu diamalkeun, didawamkeun, hate gumulung dina kayakinan nyambat-nyambat kana gaduh hubungan ka sadaya makhluk. Lilin ngaleo jiga rek pareum, angin ngagelebu sajeroning kamar. Hareupeun samar-samar aya nu jujulingkangan, waruga budak leutik jiga keur ngadodoho sasajen. Di luar aya sora kereta api ngaguruh sea. Turaes nyengsreng patembalan, toke torok-tok teureun-eureun. Alam sakuring bungking jadi geuman dikasieuneun. Anjing babaung mani melung. Ti jauhna asa di alam siluman. Aya nu seseurian, aya nu ciri hilang, patembalan jeung anu babarakatakan. Sada di luar imah. Montong ciri hilang jeung babarakatakan di luar. Arinya boga kawani mah. Kadieu ka jero. Cekuring ngamimitian ngayakeun hubungan ngabagiakeun anu datang. Aya naon anjeun make nyondang kula? Bari tempat nu dikawasa ku anak kula. Leungit sora anu ngomong, "Yus, blus aya nu asup, mablegbeg." Rupaning awewe disebut awewe soteh. Rupaanana da ari nempo tangtungan mah teu puguh ngalerindulna. Kula ngahaja ngondang aranjeun dina peuting ieu supaya apa? Timimiti detik ieu poe ieu anjeun teu ngarak anjeun teu meunang aya di dieu. Kudu ngaleupaskeun hubungan jeung ieu kulawarga. Tandes neuteuk nyeun anggeus. Terus rupa nu ngabelegbeg teh seuri. Pok ngomong, "Emang anjeun saha kumaha wani rek ngalawan ka diri kula?" "Kula manusia biasa, tapi najan teu dibijir biasa. Bangsa anjeun bisa nempo jirim jeung geusina manusia. Jadi pasti apal ka diri kula." "Kula moal bisa. Anak kula di dieu geus mangrupa perjanjian jeung manusia nu mawana. Anjeun teu urang pikirueun." "Tinggal pilih ku anjeun. Mending dibawa balik atawa anak anjeun diasupkeun kana botol. Saumur hirupna bakal kakurung dina ieu botol. Jag kana botol herang nu geus disadiakeun kremcem babacaan." Tepatilila budak leutik anu juringkangan hareupeun ngocea mamanggih sareuwas. Jero roangan. Tutup botol dibukakeun, babacaan dihususkeun, digerendengkeun ngarah kadengieun ku indungna. "Eureun, kula nyerah.
Kula apa ka diri anjeun? Kula diteruskeun eta tekad karunya ka anak kula. Ayeuna pisan rek dibawa balik kalayan janji moal datang deui. Seor, seor. Angin ngaguruh tari. Anjing nu tadi ngagogog jadi babau murung. Sora kereta api datang deui ngajios ngajauhan. Sanggeus sora kareta leungit, alam sabudeureun sepi jempling, anu jujuringkangan dina wujud budak leutik teu katembong deui. Pamirsa, rupina mung sakitu anu kapihatur. Simkuring nyuhun dihapunten, bilih aya kalepatan kaleuputan, salam maos ka dieu carios. Billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah sorana geus salah.